barayakita.com. Baraya wilujeng petepang dina acara Dongeng Sunda garapan Abah Iskandar wilujeng ngadangukeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu baraya sadayana petepang daung deui sareng carpon simkuring ngalangkungan barayakita.com. Hatur salam kawilujengan kanggo sadayana kaum dangu di mana wae lalinggih. Atuh si Abah ngaturkeun sewu nuhun parantos subscribe lajeng like komen mangga kitu nya kintunkeun deui ka rencang-rencang wargi sadayana mitra sadayana anu sami-sami tangtos milanep dongeng-dongeng Sunda. Maka kiwari urang guar carpon dina judul Raden Putra Surya kengeng Ki Jatnika nyangakeun. Maleman dinten sakitu perang Jaya Binangun Baratayuda. Langit rada merdong wancing ngahaeub ka janari leutik. Samar-samar tegalaga kurusetra ngaliglag satungtung deuleu. Hanyir getih bau hangru nyebar ka bawah angin katiga. Belah wetan semu ngidul kacangan Damar Sewu pasangrahan randu watangan tembong ngalangkang. Dijaga sajumlah punggawa petingan. Dilebet pakemahan para putra Panawa nuju nganti-nganti dawuhan Sri Kresna. Ning duka kunaon hiang Wisnu Murti lami teu minel-minel. Soca mencerong semu kosong tepugu tujuh kasaha. Kantenan para putra Panawa bati hemeng ninggal pola tuang raka. Tara-tara nyaksian Sri Kresna manusa gelar Batara bangun ngemuk kabingung. Karah naon? Pedah naon? Nah, gara-gara laporan Ki Juru Telik, namung naon anu kedah dianggo kabingung. Aneh. Tadi kira sapanyepahan Ki Juru Telik hari weus-weus nepikeun hasil gawe demitna. Majar anu baris jadi pamanggul pupuh Kurawa Paisuk tayalian ti Aradea karena Raja Angga atawa Awangga. Aradea na teu salah eta teh. Saur si Kresna kawas anu reuwas. Tek-tek beheung tigas jangga moal lepat nemalan panceg. Teras Ki Juru Telik dipi orang mungkur. Benten sareng sikap Kresna nguping Aradea diangkat janten lulugu pupuh mingpin prajurit Kurawa para putra Pandu utamana Ki Permadi katinggal siga anu bingah. Panen teu langsung hegar sorot soca teu sirikna buburicakan. Aing lawas nunggu-nunggu panasaran tiba heula diajam salila-lila hayang silih ketrukeun kasakten. Kari-kari cunuk waktu ninggang mangsa kari nungguan kurunyung Sang Surya Medal. Ngana sikap Sri Batara Kresna dadak sakala lir kasaput menung. Nah Kresna bangun bingung. Arya Werdu Kudara meupeuh kasimpe. Leres kunaon Kang Raka siganu ewuh. Sambung Yudhistira silih reret sareng saderek-saderekna. Wisnu Murti semet ngawaler imut di barung semu ngarahuh. Salajengna menut Widi sejang ngantunkeun riungan lumebet ka panyepenan. Giliran para putra Panawa bingung. Panakon Arya Bima cekap diwalen ku imut, manah ngaleos lumebet ka pemujaan. Pasangrahan randu watangan tambi jempling. Wanci teras ngageser beuki ngadeuketan wayah subuh. Pandawa lima raos tepuguh rasa antukna pahanang-hanang ngantos tuang raka gerak keluar ti panyepenan. Kira dea karena dipati Awangga anak pulung juru kusir kerajaan. Sasa tepuguh asal usulna anak saha urang mana daya nu apal inya. Paling-paling ngandalkeun beja cenah orokna kapanggih ngangkleung ka bawah palid ku omak. Tidinya tulu dirorok ku juru kusir di aku anak pituin. Kabeneran welas tahun imah-imah manehna teu boga anak.
ting pemajikanana nu gabug atawa manehanana anu teu bisa ngabinihan. Orok merontot gancang pisan gedena. Lian ti eta beda pisan jeung karareaan budak. Tacan jangkep sataun percekap pinter nyarita. Beuki gede beuki katembong nengangna. Ari karesepna ngulik rupaning elmu kaprajuritan. Kawanina deui teu eleh ku saluhureun. Maju sawawa meujeuna buta tulang buta daging kaparengan Raja Anom Astinapura Prabu Suyudana Aji kataji ninggal kaparigelan Aradea mentang panah. Di deule-deule pangabisana anak kusir mampu ngungkulan para santri Kurawa. Tanginas parigel padahal teu puguh saha guruna. Kata mata-matang tungan pamuluna beda jeung ilaharna anak somahan. Salira bang-bang sampulur kasep ngalempreng koneng. Taya sari-sari anak caca bleg. Terah raja turunan ratu titisan getih kusuma. Kocoran menak petingan. Tegesna adalah dibawa ke patengahan temantak era mamawa. Kudur Yudana Aradea diaku dulur patku hinis. Dianggap kulawedet Kurawa. Malah sekali mangsa nepika diangkat jadi narpati. Ngawasa kadipaten Awangga. Minangka hadiah jeung tanda kasukaati. Dumeh anak kusir ampir-ampiran ngelehkeun Arjuna. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. barayakita.com. Tamah rakat duduluran sabada Aradea jeung Suyudana samitoha sarua menangkeun putri Prabu Salya. Suyudana leuwih ti heula ngarangkep Banowati sedengkan Aradea menangkeun Surtikanti. Aradea karena Raja Awangga iwa para dewa dugdugi ke perang Bratayuda digelar eueuh saurang ge anu weruh. Putrasa sajatina cukup anak pulung bapak kusir pangi ti sisi walungan. Kandaga wadasi Jabang nyangsangna ruruyukan. Dala indung nukung singa kandung karek kamari mangkukna uninga Rusia putrana. Sabada puluh tahun poekeun taya raratan. Anaking hiang wis nomor di kresna gening karna teh lain anu lian. Saur Dewi Kunti rerencepan neangan Batara Kresna didintenan deui perang rongkah lumangsung. Ti mana bibi uninga Kresna wuh kaget. Barabat Dewi Kunti dodongeng majar asa ngimpi. Asanya tepang sareng hiang Surya. Tepang tecekap sakali namung tilu wengian nung turun. Unggal sumping panenteuna alum nguyung. Barang ditaros si horeng emut ka putra buah kanya aduaan nyaeta Ki Aradea karena Adipati Awangga. Kangaran-ngaraning perang resikona leungit pati ilang nyawa. Manakomo perang Bratayuda, perangna para satria sajati. Pungkasna selesai hiji ngababatang jadi bugang. Saur Batara Surya, meungpeung perang can ngawitan. Sugan benang di halangan. Aradea anak urang ulah sina pipilueun. Katama-tamah lawana lain anulian sarua gelar tina Gurbanu hiji. Sekedapan Kresna teu tiasa sasauran. Teu sangka Dewi Surya baris muka Rusia. Memang laras Aradea dulur saindung Panawa, Yudhistira, Bima jeung Arjuna. Pernahna adi lanceuk sami putra Dewi Kunti. Ukur beda bapa, beda anu ngayugakeunana. Nu saurang putra Surya sedengkeun sami aji Bima sareng Arjuna putra Pandu Dewanata. Saperantos sidik Aradea sang putra bibi bade kumaha ayeuna. Saur Sri Kresna, moal nungguan isuk pageto dek langsung ngadatangan kemah Kurawa di pasanggerahan bulu kapitu. Maksadna manggihan anak bibi karena cenah mang tahun-tahun bibi nanggung dosa sugandaikeun keneh manehna ngaku indung. Likur tahun kapangkar yuswa 17 Dewi Kunti meujeuhna galak sinongnong. Sagala kumaha aing tampolana teu beunang di kade-kade. Teu kanyat di pepeujehan wani ngarempak wawadi sepuh. Da eta boga rasa aing diogo anak raja putri ratu.
Kareueus eusi karaton sagala dipujuhkeun sakapeung memeh pok geus disampakeun. Carekna ulah mani di pancuran tengah poe harianeun. Bisina kumaonam kala kahayo ngahajakeun. Daya tadi caram ku dicaramna kala asa panasaran. Pira mani di pancuran nah make teu meunang. Rek beurang rek peuting wayah janari tirisna atau mejeuna poe ereng-erengan. Pila kadar mani naon bedana? Hiji mangsa parang anu ngajaga lengah gebrus ngebak sakarepna eci kibung sukan-sukan ngahaja bebaradalan ngantep salira bebelegenyeran boga rasa pancuran jero karaton dikuruling benteng jangkung dijaga para punggawa risiku naon rempan kusaha ngan saha atuh tariking takdir ajali gulat kodrat murbeng alam salira hejo carulang cengkir papasangan buah mejeuna cumetrok ngahudang asih batara surya balukarna nyi parawan ngandung ngawitan asa piraku malah tarapati diamutan lantaran terumasa kungsi milampah laku nirca iwal waktos ngebak di pancuran salira kantos asa ngalayang siga ngimpen tapi sanes antara sadar serang henteu minangka puncakna Dewi Kunti nyang saya teu walakaya lami-lami lebat patuangan kerasa aya nu usik tidinya mah naon nu kedah dirusiahkeun deui barang tuang Rama Prabu Kunti boja uninga kantenan benduna taku carekna teu pupugu boga incu tan karana minantuan tibatan nandang wiwirang jadi omong balarea di mana si Jabang Gelar orokna mending dipalidkeun piraku sugantaya anu haat daek mulung ngurusanan bangsana si Jabang Gelar aya kejadian aneh pisan Dewi Kunti bebarna teu munasabah orok keluar tina liang pangrungu tapi saha Rama murangkali waleh tayun uninga paling-paling tambah bingung teuing cekap disebatkeun anak dewa. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. barayakita.com. Karena rek diolo ulah pipiluan perang cenah deui Bibi Kunti kresna teka bujeng ngawagal kumargi Dewi Kunti ngaleos manten hanya ka Kunti usaha teu hasil karena semete nolak diangkeun putra perkara ulah tulus ngiring perang majarkeun teh paralun satria ngaletak ciduh pantrang jejerih ku pati hanas nu jadi musuhna sanes saha bebela kalemah cai wajib hukumna. Dewi Kunti rurusuhan nempangan Sri Kresna nangis sekali dia ieu barang srog barang segruk nangis selir kapati-pati selang-selang nahan kahaneng jeraun manah pok deui anjeunna munu tulung malar Wisnu kersa ngalalemah hate karna ngarasa harkat satria karena tetep tigin janji seja bebela ka Kurawa cik sugan ku Kresna mah pokna tiasa naon Kresna anjeun teh Wisnu namung bibi perantos uninga selesai pancen Wisnu kedah ngajaga kodrating dewa demi perang Bratayuda perantos tutulisan Dewa Gung kumaha pungkasna saha bae anu janten korban terus dicatat ku Sang Hyang Panyarikan juru serat kadewatan iwal Hyang Tunggal moaya anu tiasa ngarobah maksud hidup karena bakal jadi salah sahiji korbana taya nu uninga dewa anu kagungan Rusia cenah Wisnu mah sagala weruh nu weruh teh Wisnu sanes Kresna kumaha mun Panawa anu sinang elehan Panawa tangtos nurutna nanging bibi anu bakal nanggal dosana sakali deui mugi uninga perang Bratayuda parantos janten takdir dewa tapi bibi asa moal kaduga nyaksian anak jeung anak patelak bongan pepelakan urang upami kapungkur kantos tega ayeuna oge bibi kapaksa kedah tega sekali deui mugi ka uninga perang Bratayuda terus kalebet takdir dewa. Dewi Kunti nyuuh kana dada Kresna bener omongan Sri Kresna tekung selami perang Bratayuda ngageder saban dinten kedah aya bae satria anu janten wadal maut kasambut di pangperangan sakapeung ti pihak Panawa sakapeung ti pihak Kurawa beuki dieu beuki loba lain puluh tapi ratus puguhing para prajurit jumlahna manglaksa-laksa sasat
tepuguh hitunganana. Teu acan lami Panawa kailangan sesepuh Raja Wirata Prabu Matasyapati. Kasedih teu acan lipur Prabu Drupada kairing takdir enjingna giliran Kurawa kaicalan benteng anelan. Kasepuan Resi Bisma atuh mangkukna Panawa Juuh Cimata Abimanyu putra Arjuna bobor karahayuan. Utang uyah bayar uyah, utang pati cecapna ku pati deui. Jayadrata salaki si bungsu Dewi Dursilawati pejah perlaya beheungna sapat kasabet panah Arjuna. Giliran saha dinten enjing perang perantos ngawelas dinten lamina nanging nami ayeuna Kresna ngaraos bingung pohara anu mawi ngahaja anjeunna mulut widi ngantunkeun riungan. Maksadna pelai jongjon mantengkeun emutan ngahijikeun Panca Indra gesan milari jalan kedah kumahana mayunan peperangan. Sajabi ti eta kadang kecap ti kira dia bakal maju mimpin prajurit Kurawa manahna sumeblak ngalangkang ka gambar waktu Dewi Kunti sumegruk nyuuh kana dadana bari ramai Cisoca pegat-pegat munut tulung sangkan anjeunna kersa nyegah para putrana neraskeun peperangan. Kanyaah indung ka anak gunung tanpa tutugan, jaladri tanpa tepi tayawates wangena. Cacak Kresna sanes manusia trah Wisnu moal boa anjeunna kana balaka muka rusiah ka para putra Panawa saha saestuna ari karna humayuana teh deui Dewa Surya sugan rek pagenya ka Rusia jeung naha atuh bet nyedak kana waktuna perang. Padahal dek buka Rusia mah matak naon ti bareto moal-moal papanjangan sugan bebengkahan antara putu abiasa. Bakal kumaha teuing upamana Yudhistira Bima Arjuna Nakula Katusadewa Aruninga yen satemena moal teuing kersa neraskeun perang. Balukarna Kresna bakal dianggap gagal ngajalankeun pancen yang Dewa Agung Batara Tunggal Sajati tinangtos kana benduna. Kabeh pangeussi kahyangan bakal nandangan hukuman. Copelna diusir ti kadewatan. Bedituna disupata teuing jadi nanahaon. Surya kalakuan teh Wisnu ngagreneng Aradea karena Raja Awangga saha pilawaneunana sage si Kresna teterang moal aya lumahi mayunan pangawasa putra Surya iwati turunan Batara Indra Ki Permadi Arjuna putra panengah Panawa. Anak dewa lawana kudu ku anak dewa deui nanging apan Aradea teh nyangking ageman linuhung. Nah aya pakarang sejen anu leuwih ambo batan konta satung kebing langit saamparing jagat pramudita cadu aya anu bisa nandingan dala ageman anjeuna cara wijaksana sakitu cepengan Wisnu taya satai kukuna. Pirang-pirang dewa ngaleler pakarang sakti tetap moal aya anu manjing ngalayanan tumbak konta. Kawantu mangrewu-rewu pakarang kadewatan ngahaja diancurkeun dianggo bahan ngadamel konta. Mun teu kitu pakarang naon anu tiasa neuteuk tali ari-ari jabang tutuka. Cilakana dasar kumanjangan lalakon kabayan Dewa Panji Narada ayo make kaliru masrahkeun kuduna dibikeun ka Ki Permadi. Nah atuh sokna kalah ka Aradea abong panon kolot gampang silo babari kacing cirihi turug-turug dulur ti saindung kawas barang sacitakan hampir segala rupana sasat bebelahan terong. Minangka bedana teh Ki Aradea leuwih rancingeus perceka ari Ki Permadi semulungguh carang takol. Kedah kumaha carana ngunggulan konta eta nu janten kabingung Sri Kresna. Sagagah-gagahna Arjuna moal sanggup nada kasaktian ageman konta. Cacak Aradea niat alam dunya bisa kiamat dadak-dadakan ajur lebur katibanan kasaktian konta. Piraku aing kudu nembongkeun welesen Wisnu tandang perang makalangan kumaha teman omongan jelema cenah pancen Kresna teh juru adil minangka wawakil dewa anu ngajaga kasucian Bratayuda. Sajabati eta kungsi janggi moal pipiluan perang iwal mantu-mantu Panawa jadi penasehat agung. Turug-turug dewa ti payun misaur teu nanaon Kresna milu perang asal ecageun heula gelar kabataraan.
Baraya Kita, berita positif dan inspiratif serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. barayakita.com. Karaos wayah dek ngagayu ka subuh, tina waleh teu daek menak pijalaneun, antukna kresna kapaksa waleh munut bongbolongan Wisnu. Rumasa kula poekeun kedah kumaha carana ngungkulan konta. Saurna, konta lain lawaneun manusia, kumaha atuh nasib Arjuna. Ulasina adu hareupan jeung konta. Jadi saha atuh pilawaneun Aradea? Arjuna kresna bingung. Nah, kresna siga nu bingung. Saur Wisnu nu ngabi bingung kula. Majar taya deui pilawaneun Aradea iwal Arjuna. Tapi cek Wisnu keneh, Arjuna ulasina adu hareupan jeung konta. Ulah adu hareupan jeung konta lain ulah adu hareupan jeung Aradea. Ampun Wisnu, kula tetep poekeun nu apal kedah kumaha yang hareupan poe isuk. Ratu Agung manusa gelar Batara piraku beakeun akal. Wisnu muli deui kana pangancikanana. Bray aya cahaya ngolehnya lebeting emutan kresna nya. Nah aing ngadak-ngadak biko bodo bali lu beakeun ku sorangan. Heureut deuleu ponok akal kawas lain manusia terah Batara. Nepi ka kudu menta bantuan Wisnu. Taya deui pilawaneun Aradea iwal ti Arjuna. Hanas Arjuna ulasina adu hareupan jeung konta. Nah matak naon? Singkirkeun heula konta tina leungeun Aradea. Kakara Arjuna maju ngalayanan Raja Awangga. Carana kresna binga sakalangkung sasauran hiang Wisnu akhirna teburung kahartos. Maha wijaksana hiang dewata pati-pati nurunkeun ageman agung. Paralun bisa dipake sembarangan. Kacipta baris kumaha teman eusi dunya. Upama konta bisa digunakeun sadaekna. Pasti teureun-eureun nanlang mamala. Komo ragrag ka jelema jahat sarakah. Jagat katut eusina asa manehna nu boga nu mawi luyu sareng wawadi hiang otipati memeh sok masrahkeun konta. Batara Narada masihan uni ngaheula. Ati-ati ngeunaan konta, pacuan dipake samarangan, upadi dipake pakarangan perang teu bisa dipake milo. Sekali dipake bakal balik deui ka asalna. Age-age kresna nepangan deui Panawa teu ngantosan heula ditakon. Ayeuna lajeng paparentah kahiji keprak para punggawa Narpati gesan tatan-tatan mayunan deui perang. Nu kadua mi orang Bima nyangking ingkang putra Gatotkaca. Nah aing kudu neangan si Gatot. Har, apan tadi saur Ki Juru Telik nu baris jadi pamanggu pupuh Kurawa dinten enjing tayalian Aradea karena dipati Awangga nya. Tapi nah make kudu neangan si Gatot. Bawi rasa taya deui pilawaneun Raja Awangga lianti putra salira. Teu bisa. Neuneun keuheu ti Bareto nganti-nganti ti Behara. Di mana Raja Awangga maju perang lawana kudu jeung aing. Nah, kresna satang helek. Dia sarua gelona jeung si Suyudana. Sanes Gatotkaca, sanes Kakang Bima anu kedah majeng. Tapi kula Arjuna cenah. Lajeng tangtos sadayana moal hilap kumaha sombongna Aradea. Waktos adu tanding sareng kula karek bisa mentang panas siga kitu patut. Geus asa aing uyah kidul. Da cacak harita mun teu dihalangan kumaha guru dorna si Raja Angga pasti tinggal ngaranna. Cenah gregeteun. Sanes Rai Arjuna sanes Arya Warkudara. Namung putra urang Gatotkaca pilawaneunana. Sakali ieu mah semunyentak. Tos kantenan kitu mah taya ti dituna Panawa bahula ka ingkang Raka. Ucap kresna pasti ngawakilan para dewa. Tapi nah kresna manikeukeuh Gatotkaca anu kedah majeng ngalayanan jodoh Kurawa. Sakali ieu mah kresna teu wantun kedalisan. Sabab lain wae Bima bapana dalah Yudhistira, Arjuna, Nakula jeung Sadewa pasti nolakna. Malah moal boa sajebati nolak nunjuk nuding nganaha-naha. Teu bubuh kudu ngorbankeun anak kakasih. Kawan tu Gatotkaca teh kadeudeuh kareueus sararea.
Taya deui pilawanan Aradea iwati putra panengah Panawa Arjuna, tapi konta lain lawanan manusia. Kitu numutkeun Batara Wisnu. Selangkung temantak bingung abong kasauran dewa minang tara betu saujratna. Tekantos lami Gatot Kaca ngurutak sumping kairing tuang Rama Arya Bima. Barang srog cedok nyembah teras langsung mano ngantos-ngantos pidawu Batara Kresna. Seblak manah Raja Drawati sumeblak. Dedeting anaking anak aing cacak ngagugukannya harita keneh Gatot Kaca rek disina muli deui. Tewasa teuing aing kudu ngorbankeun nyawa anu jadi anak. Hanas kudu nyalametkeun Arjuna matak naon ngagunakeun kawasana Wisnu. Ulah ukur konta dala estuning dunya bisa hancur badis bubur. Ingis tamah kapangeluhan kurasa buru-buru Kresna ngabagiakeun anu sumping. Tidinya teras ditaros sangem hentena janten pamanggo jurit mayunan Raja Awangga. Eta nu diantos-antos ku putra mimpin jurit mayunan para Kurawa. Gatot Kaca ngawaler tatag. Nohon kasep? Batara Kresna teu pupuguh ngalius. Waya subuh moal lila ngantun. Kalangkang berang beuki nembongan samar-samar belah wetan mega hideung nungtutannya lingrai. Nanakeun Batara Surya tos teu sabar palai gera mintonkeun kakawasaanana. Sakantenan nyaksian putra kakasih Aradea tandang ka medan perang. Wisnu, ulah boga rasa ukur anjeun anu bisa ngatur peperangan. Kerendes Batara Surya. Lebet kena impenan Raja Awangga Batara Surya ngahajan pangan putrana. Karena dipiorang hati-hati ngagunakeun gegaman konta. Iwal kapaksa pisan ulah digunakeun kasamarangan jalma. Musuh weduk lawan gagah sakira bisa kene diungkulan pakarangan sejen konta teu meunang bijil tina warangka. Konta kakara meunang dipake lamun hidup adu hareupan jeung Arjuna. Saur Surya. Sakantenan masihan terang saha anu janten pamimpin Panawa dinten enjing. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. Barayakita.com. Halimun subuh beuki nyalingrai. Warna burahai ngalangkang ti satukangeun pucuk gunung. Kayaan kudu setra anu tadina jempling ngawitan haneuteun. Sora ribuan prajurit keur sasayagian kareungeuk ka papat madab. Belah kidul jeung kaler tingkelebet banera warna-warni. Beureum bodas koneng emas jeung hejo. Sakapeung bareng jeung tingkelebetna banera kareungeuk sora surak ayeuh-ayeuhan. Gede hate Suyudana nyaksian Aradea samakta pakarang. Tunggang kareta kencana dikusiran ingkang mertua Dipati Salya. Daweungna kebek kaludeung gagah dangah taya karingrang. Poe ieu giliran Panawa nandang kasedih. Hayang teuing geura nyaksian awak Arjuna karancang di hujanan panah Aradea. Sugan arwah adi aing Jayadrata bisa ngeunang-ngeuning. Bareng jeung braina beurang datang, suara trompet jeung kalantaka ngahudang sumanget para ponggawa dua pihakanana. Bro ti kidul brang ti kaler mangrewu prajurit tepung di tengah tegalan. Itu wani ieu wani balukarna banjir getih di mana-mana. Babatang gancang pisan patulayah. Mata gila nyaksian kaparigelan Aradea ulin gonewa. Sakali mentangkeun panah, para prajurit musuh badis poe kurupuk katinggang hujan. Taya nu mangga pulia cacak terus-terusan diantep teuing kumaha nasibna para prajurit Panawa. Akang Kresna widian kula majeng. Margi asa taya deui pilawanan Aradea iwati kula. Arjuna teu tahan. Sabar, sanes ayeuna waktosna. Walar Kresna serta langsung miwarang Gatot Kaca majeng. Ngeprak prajurit petingan kenge ngabringkeun ti nagara Pringgandani. Raden Gatot Kaca ngangseg meulah hujan jamparing. Jumlahna mang pirang-pirang, wujudna buta dewana. Sorana kadia samudra bengkah.
cek nu bohong matak euneur kurusetra tapi panah Aradia mungah merul. Pirang-pirang prajurit pringganani jadi korban. Sesana terus ngangseg nyerang wadia balad Kurawa. Hei, karena anak kusir kadong dora wani yang harapan prajurit coba layanan kula. Gatotkaca susumar ti Mega Malang bari terus nyuruwuk niru-niru laku manuk raksasa. Sejana Raja Awangga rek dicangkalak tuluy dibawa ka luhur meme dibalangkeun deui ka handap. Aradia rikat nujulkeun Jamparing kana awak Gatotkaca. Panah ngablesat bebarengan cepet alabatan tatit. Ningang ke manusia biasa moal kumaha deui nasibna pasti ngababatang jadi bugang. Memeh ragrag ngahiji jeung bumi. Namung Bima Suta memang lain jalma biasa. Ditungtung mastaka duge ka dampa sampean taya anu bolosrong. Bagian mastaka dijaga diriksa ku dua dewa pepasangan. Bajing nang kiri sareng Sabta Pangrungu. Sedang lebah dada kahanap ngurung panangan tug sampean. Digegeh tuang paman Braja Musti sadulur. Braja Wikalpa, Wisesa, Denta jeung Lambatan. Loba jelema niat culika tapi baralikna tinggal ngaran. Lianti eta kersana hiyang dumampara Gatotkaca henteu gampang teu raku pakarang. Wantuning urat kawat tulang wajah dalah kulit sareng daging atos alabatan besi socana pon kitu deui dilapis ku inten berlian. Jamparing 177 bujeng-bujeng matak cecel boncel teu karaos raos acan. Kitu jeung kitu bae kajantenan unggal karena mentang panah unggal ting puruluk tambuh. Malah sakapeung Jamparing kikintunan ditewakan enteng pisan. Sakalina Gatotkaca males bisa bae Raja Awangga katiwasan. Tampiling semu gunting Braja Musti disusul ajeuna rantaka estuning lain lalaworakeun. Cacakeuna niban awak ulah negel sanajan ukur sahibas moal teu geheng siga kebenter gelap. Aing kudu leuwih ati-ati nyaan kasakten si Gatotkaca lain lalaworakeun. Gerentes karena moga-moga aing ulah nepi ka kudu ngaluarkeun konta cenah. Emut kana wawadi ramana Gatotkaca mubul deui ka luhur. Les ngiles katukangan Mega ulang ileung karena kehilangan musuhna. Manehna bati medenghel asa diulin saikeun. Cacak aing bisa ngapung tangtu ku aing diudag cenah mung tiasa ngutruk. Nah atuh sakolepat katinggal aya barang hideung siga nu ngahaja diragrageun ti langit lampang nuju ka anjeunna. Rikat rangina Raja Awangga bareng jeung salya buru-buru luncat tina luhureun kareta kencana. Mantu sareng mertua Salamat Olokaya kereta emas tutunggangan ancur teu mangrupa pisan. Saterasna karena dipaksa perang badarat beki lami anjeunna beki kateter badi seulang ruyuk. Gatotkaca sama mena nyammeran salirana tungtungna karena ngaraos kalah wowotan. Utamana sabada teh hiji oge pakarang kagungan anu metu. Iwa ti konta anu teu acan digunakeun margi emut kana wawadi tuang rama teh. Namung bawa ditinggal wawadi Gatotkaca beki sanes antepeun tibatan anjeunna dipayun katiwasan antukna karena kapaksa ngaluarkeun ageman linuhung. Tangtuna konta keluar tina warangka dilempag ka luhur nyuruwuk lirdek niruk langit teu kantos lami koceak. Disusul aya raga ngalayang kokoleangan memeh dibaeukeun amparan jagat. Gatotkaca rengse ngalakonan kewajiban satriana namung karena kaicalan ageman agung linuhung konta. Mangga enjing mah giliran salira anu majeng harewos Kresna ka Arjuna. Tutup lawang si Gotaka rengse mitra kaum dangu carpon dina judul Raden Putra Surya kengeng Ki Jatnika. Kitu cekap dugi ka dika insyaallah ulang lajengkeun kana carpon anu sanesna. Hatur sewu nuhun wilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. Barayakita.com